ini saudara itu. Jadi orang ngeser adisi jadina. Ai di mah sebenarnya bahasa ilmu na can datang bae. Iya. Can paliter jelema. Ya sebenarnya kan eta babayaran eta sebenarnya gak ganti. Iya. Gak ganti salat anu urang ditinggalkeun. Iya. Bidiah teh kan keganti. Iya. Baheula mamureunan can aya paraham. Iya. Ngajina can laluhur, can loba ieu lah, can iya. Paliter. Jadi cek ieu mah emang ge ari salat mah kan diwajibkeunana jeung teh bari ngecep we kan jar kudu salat. Bari naon teh cek bari basana. Eta mangan pedah diieukeun ku anu barisa meureun kitu. Diganti ku eta sebetulna mah enggak boleh kan? Itu gitu unggul jadi meureun ari nu maot meureun sedekah kanu hirup kitu. Hirup sedekah ilmu kanu eta. Doa gitu. Itu unggul. Kadang-kadang mikir tah. Keur kolot nu lalaki eueuh.